salik dia, salik kau. Iya, cerita nak awas, awas. Awas, geser, geser. Kan sekali-kali nggak beli gigian, sekali dia. Nggak, ada wawancara, sekudung, sekudung. Iya, serpa, meleti. Nani. Jadi, salila gawe di dia cuma ripuh. Ini ripuh, ripuh. Oh, ripuh. Kandalana naon. Naon. Kandalana naon. Tahu bingung aja. Bis aman. Aman. Set, aman. Aman. Dahar nges. Nges, dahar. Nges, dahar. Awewe ayah. Cerai. Naon. Panggil. Panggil. Ibu. Ibu. Ika. Nah aku naon nu gelis loba nu bangor. Bangor. Nah aku naon nu bongor loba nu gelis.